Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ngalajengkeun hancagarapan ngalogat kitab Al-Mawa'idzul Usburiyah bagian halaman 29 hancana wa man ta'allama hadhil arba'in. Qala al-mu'allif rahimahullahu taala wa nafa'ana bihi wa bi 'ulumihi fid dharaini amin ya Allah ya rabbal alamin. Satu acana bilih seueur noise ieu di dieuna nuju hujan ageung. Bismillahirrahmanirrahim. Wa man jeung sahajal makna ta'alama anu ngaji itu man hadihil arba'ina kana ieu anu 40 naonana hadisan hadisna. Wa alama jeung ngawurukeun itu man hakana itu hadis atawa arba'in annasa ka manusa. Kana tah bukti naon dalika eta kalakuan teh khairon eta leuwih alus min ayyukto tibatan yen dipaparin itu man adunia kana dunia wa ma jeung perkara piha anu tetep ma aya dina itu dunia. Jadi alus keneh ngawurukeun 40 hadis nu ieu daripada dunia jeung sakabeh eusina. Waladhi demi zat bahasa anu geus ngutus itu ladhi nikah kami bilhaki kalawan hak nabian barina jadi nabi. Man sajal mana hafadho anu hafal atanapi nu apal itu si man hadihil arba'in kana ia anu 40 naunana hadisan hadisna. Wa talaba jeung nyupri itu man biha ku itu hadihil arba'in makana perkara indallahi ta'ala anu tetep ma aya disandingan Allah ta'ala. Tufa maka ngangkalungkeun hu kaitu siman saha Allah ta'ala yaumal kiamati dina poe kiamah biqila datin kalawan hiji kangkalung min nurin tina cahaya. Ya ta'ajabu anu ngarasa kaget saha al-awwaluna pirang-pirang jalma anu tiheula wal akhiruna jeung pirang-pirang jalma anu palandeuri min husnihi nyatana tina alusna itu man wa bahaihi jeung wibawana itu man wa jamalihi jeung gindingna itu man wa min karomatillahi jeung tina ngamulyakeunana Allah iyahu ka itu man. Waladhi demi zat bahasa anu geus ngutus itu ladhi nikah kami bilhaki kalawan hak nabian barina jadi nabi. Man sajal mana hafadho anu katalar itu man hadihil arba'in kana iya anu 40 naunana hadisan hadisna. Syafa'a mangka nulungan hu ka itu man saha Allah Gusti Allah yaumal kiamati dina poe kiamah fi arba'ina alfi insanin di 40,000 manusia miman nyatana tijalma istaujaba anu misti itu man annaro kana naraka wa yasfau jeung bakal bisa nyapaatan sakulu wahidin saban-saban saurang fi arba'ina di dina anu 40 naonana alpan rebuna ukhro ka anu sejen salasa marwatin dina tilu pirang-pirang balikan. Waladhi demi zat bahasa nugas ngutus itu ladhi nikah kami bilhaki kalawan hak nabian barina jadi nabi. Man sajal mana hafadho anu katalar itu man hadihil arba'in kana iyo anu 40 naunana hadisan hadisna. Wa alama jenga wurukun itu man hakana itu hadis anna saka manusa. Auto tah bakal maparin hu kaitu man saha Allahu Gusti Allah yaumal kiamati dina poe kiamah nasiban kana bagian min sawabi arba'ina rojulan tina ganjaran 40 lalaki minal abdali nyatana tiwali abdal. Wayuti jeung bakal maparin salau ta'ala Allah ta'ala liman pikeun jalma hafadho anu katalar itu man hadihil arba'in kana iya anu 40 naonana hadisan hadisna.
Likulli hadisin eta tetep pikeun saban-saban hiji hadis minha tina itu arba'in alfu malakin ari 1000 malaikat. Minal malaikati nyatana ti pirang-pirang malaikat ya benuna anu ngabangun itu malaikat. Lahu fikeun itu man al-qusura kana pirang-pirang gedong. Wal madain jeung pirang-pirang kota. Wayang risuna jeung melakeun itu nu kabeh lahu pikeun itu man al asjaro kana pirang-pirang tatangkalan fil jannati di surga. Waladhi demidat bahasa anu geus ngutus itu ladhi nikah kami bil haqi kalawan hak nabian barina jadi nabi man sahajal mana hafaldo anu hafal atanapi katalar itu umman hadihil arba'in kana iya anu 40 naonana hadisan hadisna yan pa'u anu bakal manfaat biha kana it kalawan anu bakal ngalap manfaat biha kalawan itu hadihil arba'in annasa ka manusa haroma tangga haramkeun salo Gusti Allah jasadahu kana jasadna itu siman ala nari kana naraka. Wayakunu jeung bukti itu mante yaumal kiamati dina poe kiamah. Eta ala mana rotin natepan dina munara min nurin tina cahaya. Wakod amana jeung nyata geus salamet itu siman minal faza'il akbari tina kakaget anu gede. Wanajaha jeung wanajaha jeung nyalametkeun salu Gusti Allah Ta'ala minal hisabi tina hisaban. Wa yu'ti jeung bakal maparin Allah li sahibi hadhil arba'in ka anu ngagaduhan ieu 40 naonana hadisan-hadisna. Wa man jeung kajalma ta'allama anu ngaji itu si manha kana itu hadhihi yaumal kiamati dina poe kiamah manzilatal ulama'i kana darajat ulama. Wayak udu jeung bakal diuk mahum sartana itu siman mahum sartana itu ulama. Wayunti jeung bakal maparin hukaitu man saha Allahu Ta'ala Allah Ta'ala makana perkara auto anu geus maparin hum kaitu ulama Allahum kaitu ulama. Kala parantos ngadawuh kana itu kaul saha Salman Imam Salman radhiyallahu taala anhu. Kala parantos ngadawuh saha Asy-Syaikhu Syekh Al-Imam Al-Ajjal Az-Zahid Al-Hajjaj Najmuddin An-Nasafi tegasna Syekh Najmuddin An-Nasafi rahmatullah alaih. Laqad asbatna yakin nyata geus tunatepkeun kami arba'ina kana 40 naonana hadisan-hadisna. Pahamu maka kudu maham aranjeun kabeh kana eta arba'in wala takunu jeung ulah bukti aranjeun kabeh eta kakaulin kakaumin eta sapertikeun kaum layakaduna anu henteu ampir itu kaum teh yafqahuna eta ngarti itu kaum hadisan kana hiji hadis al hadisul arbaun wallahu a'lamu bissawab. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.